ade di wartosan. Aya nu kitu di dieu. Nu mana? Mudah-mudahan lo masih antopek tong di wartosan wae tuh Pak mingonan gini gue dawang mage nu Allah. Benar enggak? Sok kudu make aqidul aqliyah ilmu mabda ilmu usul Kang. Bu, halo. Ari ka mana Mang masih eh? Awak mage nu Allah, nu bari gerakan lagi Allah, asal teh lo balik keneh ka Allah. Masuk loba hitungan. Benar enggak? Mumpung sehat, memang gering. Engke mah geus gering loba alesan, hayang ka masjid ku hese, enak mah sok aya. Ini kamari aman ka mana wae kamari. Mudah-mudahan sehat sadayana amin. Amin. Panjang usia amin. Amin. Bari kita ibadah.